Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi bi daraini. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Wa yajibu sareng wajib bi haqqihi ta'ala dina hakna Allah ta'ala al-qudratu sifat nu katujuh, sifat wajib kang Allah nyata sifat kudrat hartosna kawasa. Allah gaduh kawasa. Wahia sareng ari ieu sifat kudrat eta sifatun hiji sifat qadimatun anu tipayun, qaimatun anu ngancik bizatillahi ta'ala kalayan zatna Allah ta'ala, biwujudin kalayan ngayakeun perkara bihaku ieu sifat kudratna Allah. Wa yu'addimu sareng ngate ayakeun perkara ku sifat kudratna Allah. Wa diduha sareng ari lalawana sifat kudrat eta al-ajazu sifat ajazu hartosna Allah apes. Wa dalilu ala zalika sareng ari dalilna ieu sifat kudrat eta annahu sanyana Gusti Allah ta'ala eta laukana lamun mah Gusti Allah teta ajizan apes la yujad maka mal aya naon sayun hiji perkara min hadhihi makhluqati dina ieu pirang-pirang makhluk. Wa yajibu sareng wajib bihaqqihi ta'ala dina hakna Allah ta'ala naon ala iradatu Allah ngagaduhan sifat iradat hartosna Allah ngarsakeun. Wahia sareng ari sifat iradat eta sifatun hiji sifat qadimatun anu tipayun, qaimatun anu ngancik ieu sifat bizatillahi ta'ala kalayan zatna Allah ta'ala. Yukhasisu anu ngarsakeun Gusti Allah biha kalayan ieu sifat iradat al mumkina kana perkara nu mungkin biwujudi kana mungkin ayana au bil adami atanapi mungkin teu ayana, wabil ginai atanapi mungkin beungharna au bil pakri atanapi mungkin pakirna au bil ilmi atanapi mungkin gaduh ilmu au bil jahli atanapi mungkin bodona ila ghairi dalika nepi kalian liana nu ditutur nembe. Wadiduha sareng ali lalawana sifat iradat al-karahatu nyaeta sifat karahah hartosna Allah terpaksa. Wa dalilu ala zalika sareng ali dalilna ya sifat iradat eta nahu sanyana Gusti Allah ta'ala eta laukana lamun ma Gusti Allah eta karihan nu kapaksa lakana tangtos bukti Gusti Allah eta ajizan apes. Wa kaunuhu sareng ari kaayan Allah eta ajizan apes muhalun eta mustahil kanggo Allah. Wa yajibu fi haqqihi ta'ala sareng wajib di hakna Allah ta'ala al ilmu sifat ilmu hartosna uninga sifat nu kasalapan dina Allah sifat wajib nyata sifat ilmu. Wa hiya sareng ari sifat ilmu eta sifatun hiji sifat qadimatun anu dipayun qaimatun anu ngancik bizatihi ta'ala kalayan zatna Allah ta'ala. Ya lamu ninga Allah kalayan biha kalayan sifat ilmu al-asya'a kana pirang-pirang perkara. Wadidu hasarang alilalauna sifat ilmu eta al-jahlu sifat bodoh. Wa dalilu ala zalika sarang ari dalilna ieu sifat ilmu eta laukana lamun mah Allah teh Gusti Allah teh jahilan bodoh lam yakun atuh moal bukti Allah teh muridan anu ngarsakeun. Wa huwa sareng ari Allah teu bukti anu ngarsakeun nyaeta mahalun pasti mustahil kang Allah. Wa yajibu sareng wajib nu kasapuluhna tina sifat Allah fi haqqihi ta'ala tina hak-hakna Allah ta'ala al hayatu tina sifat hayat hartosna jumeneng antanapi hirup. Wahia sareng ari sifat hayat eta sifatun hiji sifat qadimatun anu tipayun
qaimatun anu ngancik ya sifat bizatihi ta'ala kalayan zat Allah ta'ala tusahihu ngabenerkeun ya sifat hayat lahu ka Gusti Allah ayat sifat kana kasifatan Gusti Allah bil ilmi kalayan sifat ilmu wa ghairihi sareng saliyana sifat ilmu min sifat tina pirang-pirang sifat wadiduha sareng ari lalawanana sifat hayat tetal mautu sifat maut artina maut mustahil Allah maut wa dalilu ala zalika sareng ari dalilna sifat hayat nu aya ti Gusti Allah eta annahu saestuna Gusti Allah laukana lamun mah Gusti Allah eta mayitan ngagaduhan sifat mayitan maut lam yakun atuh moal bukti itu Gusti Allah teh qadiron kawasa wala sareng teu bukti Gusti Allah muridan anu ngeresakeun wala sareng moal bukti Gusti Allah teh aliman anu uninga wa huwa sareng lamun Allah teu ngagaduhan sifat qadiron teu ngagaduhan sifat muridan sareng Allah teu ngagaduhan sifat aliman muhalun eta mustahil kang Allah wa yajibu sareng wajib sifat nu ka-10-11 na nyaeta sifat pihak ta'ala dina hakna Allah ta'ala as-sama'u hiji sifat sama 10 na sifat sama artosna Allah ngupingkeun wal basaru jeung sifat basor artosna Allah maha Allah ningali wahuma sareng ari sifat sama sareng basor eta sifatane dua sifat qadimatani anu tipayun duanana qaimatani anu ngancik sifat sama sareng basor bidatihi kana zat Allah ta'ala dina zatna Gusti Allah ta'ala yan kasipun ari makabuka bihi makalayan ieu sifat sama sareng basor teh naon al maujudu perkara anu aya wadiduha sareng alilawana sifat sama as-somamu nyaeta sifat somam hartosna torek wal ama jeung lawana sifat basir nyata sifat a'ma Allah lolong mustahil Allah lolong wa dalil wala zalika sareng adalilna ieu sifat sama sareng basor eta qauluhu dawuhan Gusti Allah ta'ala dina Al-Qur'an wa huwa sami'ul basir surat Asy-Syura 11 wa huwa sareng ari Gusti Allah eta an-sami'u anu maha nguping al-basiru atur anu maha ningali wa yajibu sareng wajib pihak ta'ala dina hakna Allah ta'ala non al-kalamu sifat kalam wa huwa sareng ieu sifat kalam teta sifatun qadimatun qaimatun bidatihi ta'ala sifat anu tipayun anu ngancik tina zatna Allah ta'ala laisat sareng teu aya sifat kalam eta biharfin huruf wala sareng teu sifat kalam teh sautun saperti suara wadiduha sareng ali lalawan sifat kalam talbuk sifat bukmun hartosna pieu wa huwa sareng ari sifat bumun eta al kharasa tegasna mabisu wa dalil wala zalika sareng ari dalilna ieu sifat kalam eta qaulu ta'ala dawuhna Gusti Allah ta'ala tina Al-Qur'an surat An-Nisa ayat 94 wa kallamallahu Musa takliman wa kallama sareng ngadawuh saha Allah Gusti Allah Musa ka Kangjeng Nabi Musa alaihi salam takliman kalayan dawuhan anu salaresna wa yajibu fi haqqihi ta'ala kaunuhu qadiran wallahu a'lam bissawab mudah-mudahan manfaat barakallahu li wa lakum.